Para mitra nuju ngadangukeun dongeng nu judulna Gelebugna Angin Rawa Onom karangan Aan Merdeka Permana dina bagian ke-75 para wargi. Teka raos 75 episode we nya dongeng mugi-mugi tiasa dianggo hiburan pang beberahmana. Kanggo wargi-wargi sadaya di mana we linggihna mangga nyangakeun bae. Seueur kapungkur anu nyuhunkeun carios ieu para wargi Gelebugna Angin Rawa Onom rupina nu aya patula patalina sareng Rawa Onom. Karsan Aan Merdeka Permana sering ngarang anu aya patula patalina sareng Pajajaran Murawitara sareng ieu Sumedang aya Palagan Sumedang Larang sareng sajabina para mitra tah eta ayeuna nu diangkat ku Mang Jaya Gelebugna Angin Rawa Onom karangan mantenna. Kapungkur kantos disiarkeun kecuali ieu para mitra Gelebugna Angin Rawa Onom mung disiarkeun di radio Lingkar Jati Bungkul para mitra ieu nya anu sanesna mah teu acan kasiarkeun margi teu kabujeng teu kabujeng teu janten gitu aduh proyek teh janten para mitra biasana mah hiji cariosna disiarkeun di tatar Jawa Barat. Namun ieu mah kanggo contoh di Kuningan bae bunu disiarkeunana. Mangga Gelebugna Angin Rawa Onom karangan Aan Merdeka Permana dina bagian ke-75 urang teraskeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia wilujeng tepang dangu sareng Mang Jaya saparakanca ti studio. Mang Jaya saparakanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari para mitra sadaya. Dongeng nuju dihanca ku Mang Jaya hiji carios karangan Aan Merdeka Permana anu judulna Gelebugna Angin Rawa Onom dina bagian ke-75. Para mitra kaum dangu sakumaha nu kauninga para mitra sadaya obrolan antawis Mang Lendra sareng Jaka Bantangin harita teh lumangsung. Sok sanaos kitu para mitra sadaya Mang Lendra teu tiasa nitenan jiga kumaha warugana Raden Jaka Bantangin. Tapi tetep komunikasi mah tuluy cenah lancar. Memang harita Mang Lendra nolak kana kahayangna atawa usulanana Raden Jaka Bantangin. Nolakna Mang Lendra di antarana kieu. Bisa. Ulah mah tetep hayang balik terus terang we. Ulah mah teu betah cing di dieu teh. Teu lah. Ulah mah tetep hayang balik ke alam nyata. Sabab kalau manusia teu juga maneh atuh beureun ge. Maneh mah kena hirup di dieu. Ulah mah tetep we hayang balik. Terus terang hayang balik. Cek Mang Lendra nyentak. Tapi Raden Jaka Bantangin ukur kadenge nyekekeuk seuri. Cik bae balik sorangan. Tapi ulah salah. Raga kasar Andika mah boa geus buruk di dasaran. Boa geus ancur alatan buat buyatak. Boa raga kasar Andika mah geus leungit di leg-leg ku sato-sato garala. Andika bisa balik ke alam manusia, tapi ukur raga lemesna wungkul, batur moal bisa mireungeuh Andika. Cek Raden Jaka Bantangin, mungguh mata kreuwas keur Mang Lendra, ngadenge omongan Jaka Bantangin kitu, nyebutkeun cenah manehna teh, raga badagna geus buyatak, boa-boa geus dileg-leg ku sato galak. Mang Lendra ngarasa heran, malah Mang Lendra harita teh ngajawab. Hah? Baru aing geus koyor? Cek saha aing geus koyor? Pan aing masih kena hidup deuleu. Aing maneh supaya aya wae beurina ge. Yo si Lendra yo hidup keneh. Sok wani-wani nyebutkeun geus koyor sia. Memang acan pae. Kapan geuning eta bisa nyarita ngan bae. Di alam nyata mah Andika geus teu boga jasad kasar. Mun balik sorangan ceuk manusia mah Andika teh jurig marakayangan. Nah daek Andika disebut kitu ha? Nyaho sia.
alias istam teh ngeuring age. Cek Mang Lendra para mitra ngabiri gidi. Jempling sajongjongan mah para mitra sadaya nepikeun ka Lendra nyangkana Raden Jakabantangin geus eueuh di dinya. Bantangin montong wakaing kasya, montong wakainit. Aing ulah ditinggalkeun deuleu. Cek Mang Lendra ngagorowo. Sora Jakabantangin kadenge atra tetela. Nah, da kaula mah tita tadi ge teu ka mamana, Teu ka mamana kaula mah tita tadi oge deuleu. Tema sora Raden Jakabantangin ngajelaskeun yen Jakabantangin masih keneh aya di dinya cenah para mitra sadaya. Masih keneh aya di lingkungan eta. Atuh keur ngobrol jeung Mang Lendra kitu meureun. Mun kudu dijelaskeun mah Radeku Raden Jakabantangin teh. Namung para mitra sadaya harita teh atuh Mang Lendra nyarita deui. Di andika nyebutkeun ye. Yen mun kaula balik sorangan, paling ukur galak mah sadawungkul. Tah, namun balik ke alam dunya teh aya nu marengan, raga badag kaula bakal anu deui kitu kira-kirana. Cek Mang Lendra para mitra sadaya. Kadenge sora Jakabantangin seuri arita teh para wargi ngagak-gak ayeuna mah seurina. Para mitra pamiarsa, sakumaha nu kauninga para mitra obrolan antawis Mang Lendra sareng Jakabantangin atuh cenah tuluy. Malah mah harita ge sora Raden Jakabantangin ngagak-gak sabada aya pertanyaan ti Mang Lendra. Pinter Andika ngasongkeun pananyana teh Lendra. Memang lamun Andika indit ka alam manusia dibaturan ku kaula, ku manusia sejen anjeun bakal katenjo sailaharna biasa. Cek Raden Jakabantangin, atuh kaula engke di alam manusia bakal sakti manraguna merenya. Nyau. Genah we Andika hayang sakti di negara manusia. Kumaha kaula we eta mah deuleu. Omong Jakabantangin bari seuri semu ngece. Tapi mun kaula di negara manusia katemong saktinya. Meureun kaula teh bakal diajenan di ditu teh meureun. Santeuna we kaula teh bakal diajenan. Lah pokona mah wah pada ngadeg-deg meureun. Santeuna we cenah Lendra sakti mandraguna kitu meureun. Tak kitu tah pokona mah. Lah pokona mah kitu nu penting mah. Cek Mang Lendra nyarita daria para mitra. Nah, salila eta Andika teu diajenan. Cing kaula hayang ngadeg. Nah, salila ieu Andika teu diajenan. Cek Raden Jakabantangin deui tumanya para mitra. Ditanya kitu jawaban Lendra kalah kabeuki ngalengis jiga hayang dipikarunya. Deuleu euy. Terus terang we euy Jakabantangin. Kaula teh di nagara manusia mah ukur jadi badegana juragan Benarawadana atuh. Pangkat badega teh atuh. Heeh. Saluhurna ge badega. Atuh boro ka diugung-ugung. Dibere gedahar ngeunah jeung diajenan ku putri raja. Tah ku Bimarkona ge sebab ku carek atuh terus terang we kami mah kitu tak tage. Jadi aya di nagara manusia teh jadi hirupang pehekna kami teh. Tak kitu tah lamun kula sakti mandraguna meureun santeuna we meureun kula teh diajenan. Wah boa kula teh diangkat jadi ieu we. Jadi ieu meureun. Jadi lurah santeuna we mun kitu. Pokona mah tak kitu lah kaula teh. Cek Mang Lendra para mitra sadaya. Ngadenge ngaran Markona Jakabantangin ge tumanya cenah saha eta Markona. Langsung dijawab ku Mang Lendra. Sasama badega we. Ngana ibu Markona mah awewe. Yo, manehna teh yo loba digawe di dapur.
Ay kaulah digawe na teh. Pokoknya mah itu sak gawe-gawe we. Inya. Boga pagawean nu baku. Kalan-kalan ngalah suluh. Kalan narokan suluh atuh cenah. Nya pokoknya mah kitu we. Aras urus di luar. Aya ning ngurus eta we. Pepelakan jeung sajabana. Macul tak kitu. Da ai bimarkona mah bagian dapur. Nu urusan nyieun eta olah-olahan keur dahareun pokon kitu. Ceuk Mang Lendra. Kadenge sora jaka bantangin nyeleukeuteuh seuri deui jeung seurikeun. Karunya. Nya we andika teh pasiksak pisan hirup di dunya teh Lendra. Padahal di dieu mah makerek dikawinkeun ka sakur cawene geulis ti karaton. Malah mun bisa atawa mun daek milih anak raja gitu naon-naon. Deuk milih saha ku raja bakal digugu. Eta teh ucapan raja. Ari ucapan raja teh aturan bising teu nyaho. Sakahayang andika di dieu bakal digugu sok sanajan hayang kawin ka anak raja. Nya nu disebut Nyimas Wulansari teh. Andika anak itu mah tai kahulu-hulu. Podo kabina-bina, belegung andika mah. Malah mah hamilih jalan hirup teh, belegung kabina-bina. Bet hayang balik deui ka alam manusia, bet milih hayang jadi badega di alam manusia. Patan disenangkeun di alam di dieu. Gerak di dieu mah tadi jadi sebutkeun hayang naon bakal dicumponan ku Kangjeng Raja deui. Cek Raden Jaka Bantangin harita teh cenah para mitra sadaya ngabejaan ka Mang Lendra. Atuh mun ti ditu mah mangaruhan meureun mun mangaruhan teh mah sangkan Mang Lendra daek cicing di eta patempatan. Disenangkeun ge sabenerna mah. Heuh, ituna salah milih atuh. Kitu, jadi kaula teh santeuna we. Masuk kurban serep meureun disebutna ge. Pandi sangkana mah kaula teh andika. Mung kaula teh haeung ka hiji waktu kapanggih. Meureun kaula teh disebut heuh, anu nipu malsu teh ya. Mung kaula mah terus terang we. Jadi ban serep kitu mah. Kayak lamun geus kapanggih meureun ban aslina. Meureun diganti langsung. Nah, kitu tak ge. Jadi nu penting mah kaula mah mung dijadikeun ban serep teh kitu. Jeung disanteuna we kaula mah mung we ongko cicing di dieu. Kaula mah hayang balik lah ka jenting di alam manusia jadi badega ge. Ceuk Mang Lendra deui para mitra sadaya. Malah harita Raden Jaka Bantangin nuluykeun omonganana. Lamun dina hiji waktu andika jadi Jaka Bantangin pisan. Cing kaula rek nanya, naha kira-kira na andika daek, ha? Cegar Jaka Bantangin jiga nu ngabibita. Ditawaran kitu Lendra ukura culaeu bari nanggeui gado jiga nu jararawuh paninengan. Harita atuh ditawaran cenah kumaha daek henteuna. Lamun jadi Jaka Bantangin harita teh para mitra sadaya tuluy atuh para wargi sadaya Mang Lendra. Harita teh manehanana ngajawab tuh atunya yuh kaula mah sebenarnya masih kene nineng cicing di alam manusia tuh batan di dieu terus terang we. Terus terang di alam manusia mah nyaan masih sagala ripu ge asa leuwih senang hirup teh. Jeung deui pokona mah asa kumaha we hese disebutkeunana kitu. Cik Mang Lendra. Eta mah ukur dina sesebutan bungkul. Aya alam manusia, aya alam jin. Aya alam siluman, aya alam sasatoan. Aya alam tutubuhan jeung aya alam naon deui lah pokona mah. Da ieu jagat
teu dipimilik ku hiji dua rupa kahirupan. Eta kakara kahirupan di alam dunya. Ari padahal pan aya bulan, pan aya dunya seje, anu kurang sok kabireungeuh di langit. Nah, ari didinya eueuh kahirupan kitu. Cek Raden Jakabantangin haritananya. Langsung dijawab ku Mang Lendra. Montong sok ngacapluk sih kemana karep bani nage ngobrol teh. Uruskeun bulan sagarupa. Dan uku kaula keur diomongkeun mah ieu teh alam dunya. Ya. Jeung pokona mah ya. Nya alam dunya ge alam manusia sorangan gitu maksudnya. Terus terang kaula mah hayang balik jika baheula kitu. Asa betah keneh baheula jabatan ayeuna sok sanajan disenangkeun ge kitu. Ai di alam manusia mah meni asa kumaha hese nyebutkeunana. Jadi mah sagala disenangkeun meni asa tapi asa teu balaretah kitu lah pokona mah. Hayang balik deui ka alam manusia we, hayang jadi manusia. Da panceu ke deungeun-deungeun ge manusia mah makhluk pangsampurnana cenah kitu. Cek Mang Lendra. Ngadenge omongan Mang Lendra sarupa kitu. Sora Jakabantangin harita nyeleukeut seuri. Andika ayaku sombong-sombong teuing nyarita teh Lendra. Disangkana nu disebut sampurna teh nanaon. Yeuh dengekeun ku Andika Lendra. Dengekeun ku Andika sampurna teu persis jeung mulia. Manusia sampurna lain hartina manusia mulia. Manusia disebut sampurna teh kusabab dibere hal-hal nu leuwih kumplit batan makhluk-makhluk sejen. Jin teu dibere raga kasar, manusia mah dibere. Setan atawa iblis lian teu dibere raga kasar oge, teu dibere bebeneran. Sabab sagalana ngan dititah jahat bae. Malaikat lian teu dibere raga kasar teh ukur dibere taat kana parentah bae. Teu hayang naon-naon deui. Ari manusia mah lian ti dibere raga kasar oge dibere kabebasan. Bebas milampah bebeneran, bebas milampah kajahatan, bebas dititah ngagugu, jeung bebas dititah wangkelang. Ngan eta sakabehna aya balitunganana. Rek wangkelang saumur-umur, rek. Ngan aya balukarna. Ukur manusia nu ngawatesan diri teu milampah kajahatan. Nu baka jadi manusia sampurna anu mulia. Kitu nu sejena ukur jadi manusia sampurna nuturkeun kudratna wungkul. Eueuh embohna naon-naon. Cek Jakabantangin para mitra sadaya nyaritana panjang lebar Mang Lendra mangahunted we. Da meureun lieur ngadenge omongan nu panjang lebar sarupa kitu para wargi sadaya. Harita waktu para mitra sadaya Mang Lendra ngahuleng teh Raden Jakabantangin nyarita deui. Ke. Ari Andika kira-kira geus jadi manusia sampurna nu kumaha? Nah mulia atawa henteu? Cek Jakabantangin, Mang Lendra tetep canemalan keneh bae. Harita ditanya sarupa kitu, tetep Mang Lendra teu nemalan keneh bae. Atu antukna harita ge para wargi. Raden Jakabantangin teh nyarita deui. Eta deui manusia. Nuku Andika dipiwano sampurna geus nepi ka mana? Nah mulia atawa henteu? Cek Jakabantangin deui pikeun ka sakitu kalina.
Mang Lendra ngahunted teu bisa mere jawaban nu pasti. Kaula sok ngabandungan paripolah manusia. Maranehna teh aya anu mulia, tapi leuwih loba deui nu sok resep ngalulugukeun kagoreng. Omongan hate teu luyu jeung omongan biwir. Atuh ku batur keur senang, ka batur anu keur senang, sok sirik pidik jail kaniaya. Sabalikna kanu keur tunggara sok mu puas. Ta eta kajadian-kajadian kitu teh hartina mah kunu anu cenah hartina teh kalakuan-kalakuan manusia di tempat andika. Nu jujur dipikangewa dan dianggap jadi panghalang. Sabalikna nu linyok jeung curaling tukang bohong dipisobat da kabeneran sok nguntungkeun ka dirina. Cek Raden Jaka bantangin deui para mitra sadaya. Wes sarua we jeung di nagara jin ge kitu atuh. Cek Mang Lendra motong kalimat. Oh, nya ari sarua nama ngan di alam sejen luareun manusia. Hukum teh ditanjurkeun luyu jeung aturan. Moal pilih kasih jeung moal pandang bulu. Nu salah bakal dihukum, nu jujur bakal diajen. Nu boga jasa bakal dibere pangkat, jeung nu palaya peleye moal kaagehan naon-naon. Eueuh dulur, eueuh baraya, eueuh sobat, masing nujoana ti mana oge, ari pancena hade mah bakal diajen. Di negara manusia mah teu kitu lain. Diogo ku atasan teh saupama bisa ngolo ka atasan. Cek Jaka bantangin. Nah, ada sarua di neraka jin ge kitu. Teh Mamang Lendra, manehna mung eleh para wargi sadaya. Patelak beda pamadegan teh, jiga nama teu eureun-eureun nepikeun ka akhirna. Mang Lendra capeun jeung lieureun, pamustungan nama goledag we Mang Lendra ngagoledag, nyao kasarean, nyao kapiuhan. Keur kitu hadenge soran ribu. Itu ieu bari pating gorowok nyarita, malah mah gulang-gulang nyari. Di dieu. Mana di mana mah? Yo tinggal ieu. Ulu geuning di aya di dieu ieu. Buku di tiangan ku urang teh dulur-dulur. Aya di dieu yo. Hayu kadieu. Tu tingali ku andika tu. Saha. Uluh. Bener we geuning eta teh. Waduh, nuker di teangan ku urang. Bu. Paingan urang ku tatang kota teng kaditu kadieu. Neneangan ieu parentah narima timbalan raja. Neneangan, aduh, iya nuker di teangan teh aya di dieu geuning. Geuning juga nuker sareti bra, oi. Hudangkeun. Karunya hudangkeun mah bising kaganggu. Kumaha ieu carana ieu? Itu bisa tetap kudu dihudangkeun. Lantaran mun teu dihudangkeun lila teuing ye. Urang geus neneangan ti tadi. Cing urang coba urang hudangkeun. Aduh. Iyo geuning nu Raden Jaka bantangin teh nuju kulem di dieu. Paingan. Raden, gugah Raden. Gera lunggai Raden, gera waktos nalunggai Raden, gera gugah Raden. Gulang-gulang ribut para mitra ngahudangkeun Mang Lendra. Anu harita keur ngaringkuk sare harita teh para wargi sadaya. Atuh puguh we Mang Lendra ngarasa reuwas. Manehna kulasa kulisik para mitra. Jeung karasa geuning asad aya di mana cenah. Sorasa satuan kadenge malah manuk ge sora kadenge harita teh. Manehna ngarasa heran. Kiki.
Syai teh, nu ribut-ribut ngaguyah-guyah kami segala rupa. Cek Mang Lendra ambek asa diganggu. Mangkaning sirahna karasa lieur. Jeung panon rapet meneh hese dibentak. Harita atuh Mang Lendra ngerasa reuwas. Harita teh dihudangkeun di dinya. Malah mah waktu Mang Lendra tumanya dijawab ku gulang-gulang. Minangkana mah meureun na komandana gulang-gulang harita teh. Waduh Raden, gugah Raden, geralugay Raden, geralugay, geraguga. Tika mari, salira teh dipilari, ku Kangjeng Adipati Rangga. Numawi, yo, kaula sadaya teh aprak-aprakan milarian Raden. Pokona diutus kedah kapenak di mana we ayana. Aduh, tika mari aprak-aprakan. Malah hunga tempat disungsi, tatangkalan ditaekan. Malah mah kalan-kalan kasih si cai dipilari. Milarian Raden, kitu numawi oge. Saleres nama Raden teh, nuju dipilarian. Nuju dipilarian nyaeta ku Kangjeng Adipati Rangga. Cek gulang-gulang, hantem ngaguguyah Lendra. Saha tuh? Adipati Rangga teh kami mati wabuh bari ge. Omong Lendra ngulisik bari heuai. Ari Raden, apanan Kangjeng Adipati Rangga teh papati satya nu ayeuna nuju dipercanten ku Kangjeng Prabu Raden. Inyana miwarang kaula sadaya milarian andika Raden. Margi di karaton nuju aya geger. Kitu numawi oge Raden. Ayeuna kene atuh Raden kedah kaangkir ka karaton Raden. Mangga ayeuna mah urang sami-sami bae kaditu ka karaton. Atuh naha Raden kedah ditanu? Atanapi dikumaha Raden dicanakna ka karaton? Upami kedah ditanu, urang damel heula tanu, nyaeta supados raos Raden kantun calik bae. Atuh upami henteu nyanggakeun kumaha Raden, kitu tanun. Waktosna seep.